Bismillahirrahmanirrahim. Kalayan asmana Allah nu maha murah nu maha asih. Al-Qari'ah. Nu ngagempeurkeun. Mal-Qari'ah. Naon ari nu ngagempeurkeun teh? Wa ma adraka mal-Qari'ah. Jeung naha maneh nyaho naon ari nu ngagempeurkeun teh? Yauma yakunun nasu kal farashil mabthuth. Nyaeta poean manusa jadi paburisat cara kukupu. Wa takunul jibalu kal 'ihnil manfush. Jeung gunung-gunung lir ibarat bulu nu sumawur. Fa amma man thaqulat mawazinuh. Nya sing saha anu berat timbangan kahadeanana. Fa huwa fi 'ishatir radiyah. Manehna bakal hirup dina karidoan. Wa amma man khaffat mawazinuh. Jeung ari anu hampang timbangan kahadeanana. Fa ummuhu hawiyah. Tinangtu pangbalikanana teh jungkrang anu jero hawiyah. Wa ma adraka ma hiyah. Jeung naha maneh nyaho naon ari hawiyah teh? Narun hamiyah. Eta teh seuneu nu kacida panas.